Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Dan orang-orang yang bertakwa itu adalah orang-orang yang beriman terhadap apa yang diturunkan kepadamu Muhammad dan apa yang telah diturunkan dari sebelum Al-Quran sebelummu. Wabil akhirati, dan kepada hari akhir, hum yuqinuna, mereka itu yakin. Waktu iman rahimakumullah, ayat ke-4 margi dikawitan ku kalimat waw teh kata hubung namun di urang mah dan berarti di dia diatopkeun nyambung karena ayat katilu nu nerangkeun ciri-ciri orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa teh 1 beriman pada yang gaib, 2 mendirikan sholat, 3 dari sebagian yang mereka telah terima rezekinya mereka menginfakkan. Keempat, dan mereka beriman terhadap apa yang telah diturunkan kepadamu dan yang telah diturunkan dari sebelum kamu Muhammad. Nah, waktu iman rahimakumullah, iman karena kitab itu beriman terhadap apa yang telah diterima disampaikan oleh Nabi Muhammad. Berarti patarasanana ay Al-Quran gaib tuh gitu. Kan ciri-ciri orang yang bertakwa itu beriman pada yang gaib. Ay Al-Quran gaib tuh. Itu gaib tuh. Ustaz kan bisa dibaca eta mah mushafna cetakan di Panegoro. Cetakan itu, cetakan ieu. Atuh kan cenah ka kuping tiasa didangukeun, berarti eta mah tos kaluar tina lisan urang. Di mana urang terang eta? Ti Nabi Muhammad. Dituturkeun secara bersanad ku para ulama, dibukukeun ku para khalifah nepikeun ka ngawujud sapertos ayeuna. Sameme eta, sameme Al-Qur'an kaluar tina lisan Nabi Muhammad, di mana eta? Di Allah. Di Allah teras di malaikat Jibril. Gaib teu nalika di malaikat Jibril keneh jeung nalika di Allah Quran teh. Gaib nih, gaib. Ai gaib tadi kamari dibahas. Urang kan panca indrana tidak bisa menjangkau itu. Nah, supaya urang bisa, maka jalan hiji-hijina nu gaib teh kudu kaluar tinu syahadah. Nu nemrah, saha nu nemrah teh? Nabi Muhammad. Jadi ayat kita sebenarnya selain penuntutan untuk beriman pada Al-Quran, nu paling pokokna mah kudu iman ka Nabi Muhammad. Da kumaha erek iman ka Al-Quran lamun teu iman ka Nabi Muhammad yang menyampaikannya. Nu kadua harus ada tuntutan kalau ini benar Al-Quran teh yang menyampaikannya juga harus orang jujur gitu. Lamun misalnya Al-Quran benar disebutkan dicaritakeun ku jelema bohong, percaya mah. Nah, itu maka iman rahimakumullah, Nabi Muhammad dijaga ti sateu acan anjeunna diangkat jadi nabi oge ternyata adalah orang yang jujur. Bahkan orang-orang Arab jahiliyah sendiri memberi julukan Nabi Muhammad Al-Amin, orang yang dipercaya, artinya orang jujur. Nepikeun ka teu aya dina kalimat, malah Abu Lahab sendiri ketika mengingkari apa yang dikatakan Nabi Muhammad tidak berani mengatakan Nabi Muhammad ngabohong. So, Abu Lahab ngalukur taban laka ya Muhammad alihada jama'tana, cilaka anjeun Muhammad kanjeun ngumpulkeun kami dengan ukur kieu teu wani nyebut anjeun ngabohong gitu. Kan Nabi Muhammad dengan diplomasi dialektikanya mengatakan kalau aku mengatakan di belakang gunung ini ada musuh yang akan menyerang kalian, apakah kalian percaya? Percaya. Nah,
dikawan lah berarti sudah ada pengakuan Nabi Muhammad jelema jujur. Dan di ayat-ayat Al-Quran pun teu aya menyebutkan Muhammad ku orang-orang jahiliyah disebut sebagai orang pembohong. Paling manehanana ngakalana teh nyebut bohong, hiji nyebutkan tukang sair, tukang gelo ya tukangan. Terus tukang sihir gitu cenah. Teu wani nyebutkan dusta. Kan manehna sorangan menyebutkan jelema jujur teh Muhammad teh. Nalika Abu Sufyan binti Harb, Sufyan bin Harb anjeunna muda sahabat Nabi anu hijrah minta perlindungan salah sawiosna ka Raja Heraklius. Abu Sufyan sarta acan Abus Islam nuntut ekstradisi mun aya namanya, balikeun deui cenah eta jelema-jelema nu salah di negara abi kabur ka dieu, balikeun deui minta ekstradisi ka Heraklius. Cek Heraklius teh ditanya ke heula naon ieu masalahna. Ieu teh senang mawa agama anyar, ninggalkeun tina agama kami. Memang naon diajarkeun terus nepikeun ka ditanya, cing aya jelema nu ku anjeun caritakeun nu ngaran Muhammad teh cek aranjeun jelema jujur jelema bohong. Abu Sufyan teh jelema jujur, geus cukup sih. Ya, dalam menjelma bohong mah tantu cenah ieu teh berarti bohong. Nah, iwatu rahmatullah, maka Nabi Muhammad SAW itu adalah penutur Al-Quran dan yang mengetahui secara jelas maksud dari Al-Quran. Butuh tekan Nabi Muhammad dan manusia ayat Quran butuh. Nah, da Al-Quran dengan unjila, dengan kalimat diturunkan, walaupun dalam bahasa Arabna lain bahasa Arab anu dipakai ku orang Arab sapopoe. Namun misalnya orang Arab akan ngerti karena Al-Quran ku sabab anu diturunkeun bahasa sapopoe atuh babari nyieun deui anu siga Al-Quran teh dasarua bahasana atawa teu kudu diajar deui makna naon, nanyakeun hartina naon, sabab Al-Quran mah sanajan turun dina bahasa Arab lain bahasa Arab anu biasa, maka butuh penafsirna, butuh ka Nabi Muhammad naon ieu maksudna. Muka dua, konsekuensinya kalau sudah diturunkan ke dalam bahasa Arab yang dipahami oleh manusia, sanajan teu sarua jeung kaseharian bahasa Arab tapi tetap bisa dimengerti Al-Qur'an teh gitu. Da geus diturunkeun ku bahasa urang ngan tah supaya sarua maknana teu ka harti asal, teu ka harti sakahoyongna, tuturkeun ka penafsir nu pokokna naon maksudna ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuntutan ini secara otomatis bukan beriman pada yang diturunkan pada Nabi Muhammad, tapi juga pada Nabi Muhammad itu sendiri. Maka lamun misalna ku ayat ieu Allah Subhanahu wa taala bijaksana dina ayat ini pokona iman kanu diturunkeun ku kami. Tadi disebutkeun ka Nabi Muhammad mah otomatis. Tapi lamun misalnya ayeuna nuntut atawa nincak ka anu menceritakan menyampaikan Al-Qur'an penerus dari para ulama, penerus Nabi Muhammad, nu can tantu jujur siga Nabi Muhammad. Hiji waktu teh urang dituntut kudu objektif. Jadi kasarna kieu mun aya ustaz tukang ceramah deui, tukang nyampaikan ayat Al-Qur'an hiji waktu misalna teh bolai dina janji atawa aya akhlak anu teu sarua jeung nu dicaritakeunana tong ngajadikeun anjeun jadi teu percaya kana Al-Qur'anna gitu. Sabab nuntut mah nu bener mah Al-Qur'anna, ustad nama jelema. Kitu oge nya para ustaz sok nyebatkeun yang hak dari Allah dan Rasulnya, yang salah itu dari sifat fitrah sebagai manusia. Ka urang teh tong dituntut kitu percaya kabeh ka nu nyampeukeun da lain rasul, tapi urang kudu dituntut diajar bener nanti kana geus nu sampaikeun nepikeun ka hiji waktu aya nu ngadugikeun salah teu sesuai urang bisa negur. Nah, iwat iman rahimakumullah sanaos kitu para asatid, para ulama, para orang-orang yang belajar Al-Qur'an itu
pasti akan tersigoh kalau dia benar-benar mempelajari, mengamalkan dan mengajarkannya. Mau mungkin ngabohong kan diajarkan teh eta teh justru keur ngadidik sorangan. Pirakunya ngomong ieu tapi dipilampah kitu. Tah lamun benar-benar mah insyaallah kasih goh, insyaallah kawarnaan ku Al-Qur'an, kajaba paniatan diajar Al-Qur'an ti awal memang lain. Mencari keuntungan duniawi, mencari popularitas, kalau gitu mah bisa jadi kejadian. Nah, dikerjakeun lamun kitu, urang teh cek Allah teh kade, da iman teh nu paling pokok mah ta eta, kanu diturunkeun ku kamina, nu nyampekeunana masahana terjadi masalah. Ieu ku Allah Subhanahu wa taala geuningan narfa'u darajati man nasya wa nudillu man nasya. Ku Al-Qur'an ku kami diangkat derajat sebagian manusia dan ku kami direndahkan sebagian derajat manusia. Disebutkan para sahabat anu kapungkur hamba sahaya ku Allah Subhanahu wa taala nepikeun ka sapertos Bilal bin Rabah radhiyallahu an geus ka kuping tarompahna di surga diangkat derajatna ku Al-Qur'an. Tapi ada sebagian anu bangsawan nu terkemuka nu loba harta ku Allah Subhanahu wa taala disebutkeun sananya hina sapertos Abu Lahab jeung Abu Jahal. Urang geus sakitu kacidang hormatna orang Arab mah lamun misalna aya budak leutik anu apal Al-Qur'an kita nepikeun ka diciuman, nepikeun ka disuntanganna ku ngahormat eta ta eusina diangkat sanajan budak tapi nu dibawana bener gitunya diangkat. Tapi sanajan kolot anu dicaritakeunana goreng jauh tina Al-Qur'an mau dipercaya. Ka ieu timar makumullah eta tuntutanna. Nah, kata para ulama ini juga menyangkut kepada ahli kitab yang sebelumnya harus dituntut beriman kepada Al-Qur'an yang diturunkan pada Nabi Muhammad. Kenapa? Karena kaitannya Al-Quran dan semua kitab sebelumnya bahkan pada suhuf yang tidak disebutkan seperti suhuf Ibrahim dan para nabi yang lain semuanya itu linier lempang sarua disebut oleh urang siratal mustaqim teh lempikeun ka Nabi Adam karena semuanya mengajarkan yang sama. Lamun semua mengajarkan yang sama anu itu kuduna ngabejakeun kabenaran nu bakal datang. Nu geus datang kuduna ngabejakeun kabenaran jeung ngabuktikeun kabenaranana berdasarkan kitab-kitab yang sebelumnya. Ta eta teh aya datangna Nabi Muhammad, bakal aya rasul anu terakhir dina Injil jeung Taurat ge aya karena membenarkan. Kitu deui dina Al-Qur'an semuanya diterangkan tentang Nabi Musa, Nabi Isa dan nabi-nabi yang lain yang membuktikan Al-Qur'an teh lain dengan ukur sakadar anyar. Nabi Muhammad juga disebutkan wa ma kuntu bid'am minar rusuli. Aku bukan rasul yang baru dari para rasul, tapi aku adalah pelanjut yang membenarkan dari urusan para rasul yang sebelumnya. Nah, jadi anu ka opat teh cirina zaman taqwa mah kudu iman ka Al-Qur'an diturunkeun ka Nabi Muhammad jeung ka kitab-kitab nu sajenna. Kumaha atuh ai beriman ka kitab makan urang kana Al-Qur'an dibaca diamalkeun eusina. Kumaha cara imanna ka kitab-kitab nu samemehna. Nah, maka ibarat imar rahimakumullah ku mengamalkan isi Al-Qur'an urang teh otomatis mengamalkan isi Taurat dan Injil. Nah, kunaon da eusina sarua. Malahan nuhur nepikeun ka Nabi Ibrahim anu disunatan zaman Nabi Ibrahim. Ayeuna sunatan Islam. Nu mencit saha Nabi Ibrahim turunkeun ka dieu urang umat Islam anu ngalaksanakeun ibadah haji kiblatna ka Ka'bah saha urang. Nah, berarti terlinear sarua lempeng. Maka kata Rasulullah SAW, kalau ahli kitab datang menceritakan sesuatu tentang kalian, fala tusaddiquhum, tong dibenerkeun kabeh. Wala tukadzibuhum, entong oge dibohongkeun kabeh. Nah, da teu bener kabeh sababus aya anu dirobah bohong.
data bohong kabeh sabab aya anu asli ti Nabi Musa jeung Nabi Isa. Kumaha teu carana? Iman naon anu aya dina Al-Qur'an geus otomatis ngamalkeun keimanan kana kitab Injil jeung Taurat. Anu kalima ciri jalma taqwa teh wabil akhirati hum yuqinun, dan terhadap hari akhir mereka yakin. Ieu rentetan ieu teh dimulai dari setelah manusia meninggal dunia. Sabab geus meninggal dunia mah kan teu katingal ku urang, gaib deui. Lamun nepikeun ka maotna mah kan zahir teh urang ningali aya jelema nu maot kitu pegat nyawana berhenti detak jantung jeung ngarenghapna, eta mah can gaib zahir. Tapi setelah kematian itu dituntut untuk beriman, dan ini adalah rentetan bil akhirati hum yuqinun dimulai ketika setelah manusia meninggal dunia. Alam barzah menunggu, kemudian juga hari kebangkitan, hari dikumpulkan di padang mahsyar, hari penghisaban sampai penentuan pada ditentukan surga dan neraka kekal abadi selamanya. Itu teh rentetan yang tidak bisa diterima lamun ngandalkeun panca indera. Teu kaharnieun. Kan eta nu jadi alasan-alasan orang-orang jahiliyah teh sananya idza kunna idzaman wa rufatan inna laqafiqan. Jadi kalau kami sudah jadi tanah, sudah hancur lebur, nah kami bisa jadi makhluk nu anyar. Gitunya dibalikan ku Allah teh apan baheula ki anjeun eueuh tulang-tulang acan cenah jadi ku kami. Nah maka iwati marhamukumullah anu can kaalaman nu masih gaib keneh eta teh can tangtu teu kajadian. Nah buktina sabab anu masa laluna nu jadi wasilah pencapaian eta geus kajadian. Maka iwati marhamukumullah sekali deui tuntutanana dengan beriman, bukan hanya sekedar akal. Apa fungsinya bagi orang yang beriman kalau pada hari akhirat itu harus yakin? Ternyata akan berimbas pada amal-amal yang mereka lakukan. Lamun percaya hungkul yang kiamat bakal hancur, bakal kejadian bumi dan seisinya hancur, eta mah jelema kafir oge komo nu paralinter nu apa kana teori kehancuran alam semesta geus arapal eta mah. Geus nyaraho kumaha kolotna bumi urang sekitar 35 juta tahunan umurna, geus loba batu, geus loba kabanjiran, geus loba kerutan, atmosfer geus loba bolong. Eta mah ku orang kafir ge geus yakin. Tapi yang dimaksud itu ketika setelah hancur itu maka harus dituntut oleh keimanan. Apa fungsinya bagi kita? Menjelema apa yakin karena perkara hari akhir ieu tah ayeuna keur ngamalkeun poe ayeuna teh akan selalu dibimbing naha teu sapati-pati nyarita, teu pati-pati pilampah kajaba ngabogaan keyakinan ieu baris dipertanggungjawabkeun engke di hari akhir. Salamet jelema lamun kitu. Siga naonnya siga anu ngalanggar lampu lalu lintas mun boga keyakinan yen ieu teh bakal ditilang da moal dae. Tapi ku sabab boga keyakinan eueuh cenah polisi lagi dilanggar. Kunaon eta iman teh. Padahal geus kaalaman kadangnya geus katingali, tapi tah teu boga keyakinan ieu nyebabkeun maranehanana jadi jelema-jelema nu nyilakakeun dirina sorangan. Mudah-mudahan urang jadi jelema nu takwa ku ngabogaan ciri-ciri eta. Ciri-ciri anu disebutkeun banyak dalam ayat Al-Qur'an dan hadis, yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Iman ka Allah jeung ka poe akhir. Jadi esensina teh di dieu iman ke Allah teh harus berimbas pada kondisi kita terbaik nanti di hari akhir. Aku qouli hada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.